Abong kena ka dulur kan. Ngajar konten lah dulur iya. Teu bisa kitu coy. Dulur si dulur, tapi untuk saat ini kita bukan. Saya tamu undangan. Kaudud-udud poho. Biasa nakang lamun aing ngaji di Banten saselo. Ieu mah sabungkus kuduaan di supir. Kareko. Ngan jawab ku sararea kirana lamun kopi teu jeung udud ngeunah moal. Reungeukeun. Beak-beak saku aing di dieu. Kumaha we lah nu penting bebenangan aing mah lah. Bongana ngondang lagi ucu nak WA. Aing mah sok bingung ngajarkeun teh ai keur kieu mah ngaku dulur. Kan bingung ari jeung dulur mah udah biasana mah sok nanyakeun teh. Kang lamun ka Bogor baraha ieu mah henteu. Aing teu ngurujud leungeun ge ieu mah. Jigana kumaha milik we ieu mah ucu. Ngan piraku we atuh da aing teh keur nyieun pasantren. Sok atuh geura balik geura rapet amplop. Ampura nya. Bengkong panggih aing mah. Hese hayang kieu teh. Masya Allah, tapi luar biasa, Masya Allah pengorbanan panitia, mudah-mudahan ku Allah masing didamel amal soleh, masing kapetik hasil kala buahna jaga di akhirat, amin ya Allah ya Rabbal. Oke deka kantun dulur-dulur nu ti lembur baraya nu.